Antar aing yuk. Kemana? Antar aing ke si Misjan, lagi hutang. Ayo, siap Ira. Pak Ri, di mana kira-kira si Misjan ayana? Ayo aing nyawa tadi mah aya di ditu. Ayo lempang. Win, itu si Misjan. Mana? Itu kerdiuk. Ayo tayangkeun. Beuh, aya si Danun teh Sandi. Kan dia teh dong nang hutang. Alhamdulillah aing. Jan, kemana dia ulah jauh? Jadi ya Win. Kapan dia aing nikah dia mah kabur? Lain dia kabur, gua inceran kalau nungguan dari dia bae karabat. Alasan saya teh mah doang kabur. Ira tadi yang bayar hutang, pikir iya banyak janji bae. Dia teu cari kerbut teu boga hutangna, yang nangkeun bae. Kayak kudu dibayar dia, ih mah aing nangkeun boga duit. Beungeut dia mah ieu ditagihna dong sieun kakaburan bae. Oh tadi ya boga hutang na loba alasan bae. Naon dia? Urusan yang bae. Aya mah ikut campur urusan batur, anu hutangnya teh kudu dibayar. Dia ditagihna bae yang kerti janji bae ti bareto. Ira tadi yang bayarna janji saminggu, geus 3 bulan terek bayar bae. Kalau teh diajan hirup loba alasan ngeles bedung bajai. Gandeng dicahum dia bisa selet bin gua gitu tadi nyahum bae perek saing. Gandeng tercungur dia ditagihna ka ngamaran, tampil gue beut dia. Teh hirup dia ulah ngebar caheum bae. Omongan yang janji teh sarua, dasar banget bang bubu koyot. Gandeng jahan, banget uang lem ganjer gak perek saing toprak bae dia. Dia jangan banget tapi jengkelan perep ditagih hutang ku yang malah nyentakan ka aing. Atuh darem teu barasa di lagi hutangna, dibijakeun ku aing can boga duit. Tuh dia kan janjina poe ieu, ya kira dia bayar ka aing. Doang calon dewan bae, bae keti janji bukti. Engke bulan hareup ku dibayar, kudu mah aing sair duit konengna. Kalau ditangguan ku yang dia lawan bohong talipak ambruk ku yang beut dia. Kawen lamun ngabohong urang gantung na batang cikur. Majayuhen balik, kebal-kebal lagi hutang sim si jan mantap utah. Kut badag aing ti dia. Apa jauh yang tinggalkeun lalir aing mah beungeut saya tak kebal-kebal mah aing utah aing mah. Sip bae deh. Kamari kemana bae terus mana? Ayo bae teh ka mamana. Neng jadi sukulin yuk. Kemana aja neng main sekolah. Tacan libur sekolahna. Tacan seminggu deui. Wen, sigana si Miss Jan si nang eta. Mana? Itu kerdiuk. Coba tagih hutang sakaren panggih. Atuh ayo siap. Ayo. Jan, kira dia bayar hutang nu dibawa-bawa sama Bikang. Kira bayar hutang dia. Sabar ya dia tinul posisi amat. Oh teh Jan, bae ka janji bae. Atuh bayar coba. Atuh pancok aing nungguan panen koneng. Kayak ieu ngomong ke naon ja neng mata apal naon. Cicing dia mau nih uang, dia malah urusan dia, urusan laki. Atuh kan aya neng di dia, pasti mau neng. Weh, maju tarik si Miss Jan. Ayo. Ayo dia nek maju aing. Ulang apa ini dia main urusan anjing setan. Kayak aing dia maju. Salah Wen, aja dia elek balik. Pan diam kitu di lupa setia kawan. Hayu dia gelut-gelut jeung aing tuan di malabur dia dari ya. Sip.
ngomong di Kang. Kan dia janji nek main hutang kan aing. Geus buru aing nek balik bakal dari anak garelut mah. Aing heula lu lagi jeung aing atuh baliknya kudu jeung aing. Moal geura bae aing nek balik bae. Kak, ieu urusan can Agus ya. Aing kan terus neng heula. Emang can anggeus hutang dia kayak can dibayar. Kata dia, aing ngerasa lalaki ku yang ditungguan di lapangan. Oh, geus jadi suku ditungguan dia di lapangan. Ayo hin meje balik, saya tadi tagih hutang dong jurig. Ayo balik meje. Sigana mah sore-sore ki yang ngadahar martabak mangeunahnya. Jol ngantaran martabak anu aing saborebak. Heeh, sigana mah ngeunah iput mun ngadahar martabak mah. Lain bae mun tah mah anu ngantaran ngeunah meureun. Put lain sorangan boga kabogoh si Hendy. Coba segera ditelepon kita mau martabak ka dieu. Timantak barang tah si Hendy mau martabak, boga bobogohan ge menta bae kana aing. Sarua burung si Darwin 11 12 mun bobogohan menta bae ka bikang. Heueuh tah budaknya, lamun panggih mah ku urang mending diguburuskeun bae ka laut. Geus mah beungeut pas-pasan bobogohan ngarugikeun bae. Widak, keren dari yang ngecaprak beduaan, alabatan radio rusak. Jadi ya Hen, aing keur ngomongkeun dia si Putri hayang martabak. Mungkin aing dia mau martabak. Ulah kan mau martabak, aing nge hutang can dibayar na kaya di. Heuh bener mut, si Hendy mah lamun ka dieu teh lok mau nanaon alabatan nu bara main. Jangan salah ini kempang, dari yang ngomong ke martabak bae, dong aing tukang martabak bae. Heuh mabur ka ditu. Ulah ka dieu lamun teu mau duit mah. Mabut. Lamun boga duit mah urang meuli martabak put. Ieu mah aing keur teu boga duit. Bu heueuh tah si Hendy ka dieu ge teh lok mau nanaon. Lamun laku mah jual tah si Hendy poe ka tukang martabak. Kudu karireuheul boga kabogo bararoke nya beungeut pas-pasan teu gara begut deui. Heueuh tah mah budak deuleun sakali saduana ge alabatan bubuk dipang. Cici dia ngomongkeun aing nya. Aing mun aing kaset. Enggak asal udah ngomongkeun di aing mah, selama dia menyahuan lamun aing kaset. Dan si dia mah datang-datang ngomong teh ka harti ku aing. Dong padagang asungan tadi yang ngomong nyosor bae. Heuh bener put, sigana mah eta budak mabuk menyan. Datang teu bebeja, balik teu bebeja, doang jelangkung tadi ya. Geus lah aing nyaho lamun aing itu kaset kelewatan. Heuh, kelewatan. Saking kelewatanna beungeut alabatan cetakan bata. Geus put beungeut doang cetakan bata mah eta, beungeut doang adonan tahu bulat. Geus lah teu dari ya, ngaku bae lamun dari bohong ka aing. Beuh, ieu sigana jalma mabok lamis, ngomong alantur amat. Apal meureun lamun aing manis ngintanya deui. Beuh, bener elor ieu budak, kebel-kebel aing di dieu ieu stres. Heuh bener put, hayu mending urang tinggalkeun. Kebel aing mentak utah mantan put. Uja dari amal labur ka ditu, setelah ku aing masih di dari bae. Namun saya put ira lempang, nah janjing jelema stres entak ieu stres. Parah di dari ya. Aduh, ieu kebon jabala. Kebal ya aing kalau kebon. Malah anjung teu boga duit. Anja ieu kebon dijual poe inget ge. Mejek balik sugan kapan si Hendy minta rokok aing. Hen, kemana dia? Aing balik. Tangguhan aing perlu kalau dia. Ayo.
Ai perunan dia, doang jelema amat. Dia mau ngerokok tuh, aing teh isuk can ngerokok, harasim semua saya ngerokok. Baru rokok aing di martabak ke si putri jadi bere gue. Aing budaknya di mana gitu? Ternyata tadi mah ada ditukar dari yuk, Pak. Kejayu balik naik mall dia kayak mah aing ngopi-ngopi pahit orang dia. Ayo siap. Mulai. Kayak iya mau Mulai. Cut. Mulai. enggak juga. Setelah dia tadi gaya ngomongin aingnya. Ini dulu aing poho. Masih nikeun. Mulai. Lamun aing eta ganteng deui kalewatan. Mulai. Muslah aing nyaho dari dia tadi gaya ngomongin aing. Ih, salah.